Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Langkung dipayun urang sami-sami nganggatkeun puja sunai puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan aguna nyaeta nikmat iman sinaran Islam. Sholawat sinaran salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluarga oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun, para alim ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat, bil khusus keluarga besar almarhum almarhumah buku simkuring katingali tulau banget nak Yai Haji Uwais Doyomi. Saya sering orang nyaman Ima Doyomi. Alhamdulillah kaget simkuring kajiannya ayah di dieu bakalan sering kepanggil di doyo korengan sing iki lah orang-orang gitu. Masya Allah. Bil khusus pisan kanujanten wasilah Kiai Haji Udin Haji Nasri Pendak dan Minggu Hai Ngaos jeung malam-malam ini kosong tadi Kiai usai-usai Kiai Kiai Sa'i Kiai Haji Mbah Jambul jago kawin nena. Alhamdulillah termasuk tukang kebohongnya ya, tapi nu khusus pisannya iya cacandakan simkuri anunya nama kurang solehan. Alhamdulillah hadir termasuk kakori urang. Alhamdulillah parantos macat kuda suci Al-Quran
kumna muslimin muslimat nu hadir di haflah anu sambil kusim kuring tur mudah-mudahan orang sadayana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kalayan inayah di Gusti Allah alhamdulillah. Ini khusus nasim kuring umumna urang sadayana biasa hadir di tempat dinaraga dorong doa anu besuk ka almarhum almarhumah Kiai Haji Muhammad Tholeh. Doa izina parantos saya di alam barzakh, alam asli, alam anu urang ge bakal pisankeun. Urang doakeun mudah-mudahan kalau dari itu para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Padahal simpuring teh parantos sababarakali ulah diundang hiji geus dibere sangeut diundang teh geus dibere sangeut wallahu a'lam. Lantaran pamajikan ditinggalkan Sia tahu nah itu boga tidak boga dari sarolot itu lah kos mobil hartong dibagus-bagus gitu lah tuh underdeal lah semua beres. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Allah nyiptakeun langit katut eusina, bumi katut eusina. Teu apa iraha ngadamel kumaha jeung ulah hayang apa. Tapi Allah ngadamel dunia ieu teh hayang dikenal. Maka Allah tina sekian ngadamel makhlukna nu paling dimuliakeun ku Gusti adalah manusia. Tujuan Allah ngadamel manusia berikut jeung jin teh ku hayang dikenal Gusti Allah. Alhamdulillah urang diciptakeun ku Gusti Allah makhluk anu mulia tur urang mengenal ka Allah. Ieu anugerah anu paling gede. Di Amerika masa itu paling jelema mayoritas teu mengenal Allah. Di Eropa sakitu paling terna tapi teu mengenal ka Allah. Di Australia menjadi terlalu pinter ambalaya tapi kapinteranana ternyata jadi hijab malah teu apalin pangeran sang pencipta dunia ya Allah. Di Cina sami mawon orang-orang ini mayoritas orang Cina sama mengenal Allah tapi barang kasih klub
Itu kayak sesuai dengan ngaranna salibok ya. Sesuai dengan ngaranna asa asup kasosong. Tapi Masya Allah sinar ilahi asukannya ternyata tidak terpengaruh oleh teknologi anu pohara, itu terpengaruh ku sains-sains pendidikan, berbagai pendidikan anu ngahalangan karena terbau ke Allah. Ih, di dieu mata teh pangeran teh Allah gila mahal. Nah batak ke Gusti teh wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun wallahu a'lamu bimurad. Tepati kaulah ngadamel kajin jeung manusia kecuali supaya ibadah ka kamu. Ibadah teh artina mengenal ka Gusti Allah anu sesungguhna. Yang mengetahui Allah sebagai pangeran anu sesungguhna teh meureun kudu aya anu nyampikeun. Lamun dicuk-cuk tiba heula mimiti Kangjeng Nabi Adam alaihissalam dugikeun ka Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa, diakhiri ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah Kangjeng dakwah 14 abad silam. Nudina Al-Quran dijelaskan inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran wa sirajan munira da'iyan ilallah wa sirajan munira. Perhatikan di awal panjang ini sirajan munira. Kanjeng Nabi terlihat dari jemaah caang turnyaan kacangan Kanjeng Nabi teh ngaleuwihan panonton ngaleuwihan bulan lamun dina berjanji anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta nurun fawqa nuri. Gusti Rasul mah tuan mah nurun fawqa nur, cahaya di atas cahaya. Panon poe mangan sakadarnya angan jagat dina poe kana caang ijung genep datang ka jam genep deui bray kadeu aya panon poe teh. Penting mata, penting poe mun aya lampu mah, tapi begitu jam genep mulai keluar panon poe sarwiti kadeu. Ya Allah, irungna nu mancung teh, panon nu kubil teh, gadondong sapotong teh, bingirna, Masya Allah, Haji Pendi mah datang ke teh, jadi untuk, ya Allah, nu gelis, kadeu gelis na, nu goreng kadeu goreng, jangkung kadeu jangkung na pendek kadeu pendek na, saya tadi kadeu sakit itu bentukna, siga jelema beramal Allah. Ieu panon poe. Eta teh sakadar katempo secara mata kasar dedeureun ieu sakira dedeureun ieu tapi sinar Kanjeng Nabi geus teu aya anu
kriteria julukanana predikatna saja munir nyulusuk lampu kanjeng Nabi kasih kelukan kasorot kusinar kanjeng teh datang kata hajud berangkat duha berangkat saraya salah tak kasorot kusinar kanjeng Masya Allah ayeuna ieu urang di dieu jam 11.05 cacak-cacak lamun eueuh sinar kanjeng Nabi deuk naon atuh dieu ieu teh rarasaan urang makanan urang ge padahal lain ku sinar kanjeng Nabi kasorot ayo ka ditu kasih kluk tuh haye cau kasorot ku sinar kanjeng ayo ka ditu ayo panitia lagi gini gue dalam cari tapi kayak sumur kusiata sedot pakai sangyo kalau bercerita dong dalam ambalan tak isinan kayak siapa mulia tentunya sinar tersebut teh nyorot kumaha narimana aya anu narimana gede cara almarhum al-maghfurlah Kiai Haji Pon aya anu narimana biasa bae cara Kiai Haji mah jambul biasa bae itu bukan siapa aya anu nyorot teh ya kadang-kadang aya kadang-kadang eta sigar kanjeng Nabi teh nyorotna kumaha nu dari mana Masya Allah karim bahkan anu geus narima kadang paru kadang aya kadang paru kadang tadi nama sinar geus rada gede alhamdulillah nu ngaraji araraya barangkat ngadahar duit ti bupati parem sinarna parem mun cara lampu patroma mah enggak gembus sepuluh disikirkeun di jalan ta eta lamun ngadahar duit di pamarentah seperti itu jadi cenah haram pulang ayakeun haram halal kain rasakeun boga toksia jadi emang kumaha itu bisa disumput-sumput asal geus ngadahar duit di pamarentah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh contohnya jadi di kosum aduh Gusti Allah sekir di pemerintah sekir Masya Allah oke apakah bakal ngahalangan karena ilmu mual duit di pemerintah duit dagang duit hasil riba duit anu halal pakai neangan ilmu kurang tuh masalah sangat tuh masalah ulah di dalam negeri ente neangan ilmu kamisro sir amisro ente ke Mesir kan itu makan duit riba pinter lah ente ke Turki kan itu dagang ilmu tafsir hadis pinter lah ente ke Saudi Arabia ke Mekah ke Madinah
kamu rokok meangan ilmu make duit haram, duit pemerintah, duit riba, pinter sakadar dengan ilmu make duit naon baik untuk mencari kepintaran gampang, bahkan duit tersebut memberi pertolongan untuk mendapatkan ilmu. Bagaimana itu saya sabaraha ribu mahasiswa anu make duit haram, make duit riba, make duit pemerintah, pinter balik di Mesir teh menguasai hadis, menguasai tafsir, menguasai berbagai ilmu. Turki, Maroko, di berbagai negara diurang sorangan, pinter, tetapi untuk mengamalkan jang dirinya mual bisa 100% mual bisa, sekali bisa 100%, sekali bisa 100% bisa. Pak, yai mah sombong. Emang ini kadang-kadang sok sombong. Kenapa nyari yayasan, nyari ma'had, nyari majlis taklim. Sakadar ma'had, majlis taklim, pondok pesantren modern, lain yang ngamalkan ilmu, meangan duit. Tadi udah ngomong, udah pada udah menerima. Udah ngomong, kayak usia berjalan dari tadi itu. Emang yayasan yang ngamalkan ilmu, jangan ngajarin duit. Ulah membohongi diri. Ulah menderita lantaran tak kali jadi almarhum pun asli. Loh, bacanya yayasan yang paling ter boro-boro murid guru gereja balik ini so penting. Balik itu kita neangan kepintaran. Silakan untuk mengamalkan anu sesungguhnya moal bisa lamun bertobat. Mahal ilmu Allah mah sio jambuniro ketika ayo jelema balik di luar nagreg. Mana luar nagreg? Tapi untuk pengamalan moal bisa. Kiai cenah maksudna pengamalan aku mah salat lain. Salat mah gampang, polisi ge anu praktik. Aku sholat itu bantu kukuhan sholat nanti datang ke kolbu tuh TNI segitu puara anak sholat bangga udah cuma sholat sekadar sholat nama salah nanti datang ke kolbu itu boro-boro polisi, boro-boro TNI, boro-boro PNS gitu ya Allah mana gitu ya kalau juga namun yang bener itu bener sinaran banget ini mau poek ulah ayat dipinggir ngomong teh ngaji teh ya si lempeng abenya nu hak bener hak nu batil bener batil ulah sigakna we ungkul hak padahal batil emang salah ini salah mana baik untuk mencari kepintaran ieu mah ndeuk neangan teh ibadah nu asli nu cara almarhum almarhum memang kewau ini ternyata mereka makan umur kamu kalau makan muda kalau umur sekarang 17 tahun maksudnya tenaga anak kos 17 bukan paham kan nah itu iya mah order bilang kemana-mana ya urusan ilmu gampang diteang make duit naon bae
melalui HP, elektronik, televisi, radio dan lain sebagainya bisa, tapi kos kala itu biasa karangnya nangka pinter rempang pinter eta jadi jangan gitu lah balik cerita itu padahal ini kan dewa tapi ayat semacam mahni kasdok kumahit nate oh kan orang jalan dulu awalnya ya sedok kasdok ini lagi kalau laki seru lah ya mama ngasih mama kokos banget kadal maksudnya kia kadal kayak resep itu belum para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah 4 kali jin almarhum almarhumlah ayamah ini kan sekarang begitu dihadiahkan terus dipikiran ayamah ini coba lalu siapa hadiahan dong tuh mati hidup lagi kurang ini harus gitu sering belum nah iyalah sinar kangge nyorot sebagai sirajam munir lampu anu caan turunnya karena sahurat dibaca kurang bersaji namun dihartikan teh eta teh sirajam munir urang kuari daek diuk di dieu teh teh aya mun disompralkeun mah aya Kangjeng Nabi ya di urang sompral maksudna sinar Kangjeng mantap ngadengikeun Al-Qur'an ngadengikeun Kangjeng ngadengikeun kitab urang teh resep lantaran aya sinar Kangjeng coba kafir ngadengikeun Al-Qur'an masa ngadengikeun hadis Kangjeng masa ngadengikeun kawan-kawan ulama moal sebab sinar Kangjeng aya ngan katutupan dingin ge ieu kuari anu katutupan mah beta heula lain heula heula kasihung heuy aku ngasih Messi nah inilah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kita ibadah kasa ibadah teh ka Gusti Allah atuh endek ibadah ka Gusti Allah teh kudu apal heula ka endek ibadahan itu sumur saha nu merenya Kangjeng nurunkeun ka para sahabat nurunkeun ka para tabi'in nurunkeun ka asba' tabi'in nurunkeun ka asba' tabi'in datanglah ke almarhum almarhumlah Kiai Haji Oli kita tidak penerus dai teh pendakwah tanda manehanana dakwah muridna dari sama kita muridna dari saudara dibeli dari gini doang deh almarhumlah teh mau sinar Kangjeng neruskeun sinar Kangjeng ku hari urang dihadiran di dieu almarhum lagi hadir ningali cek almarhum haur da kula eta sanggah tuh ya almarhum ge teu mau kudu dirinya cenah ya Masya Allah. Nah lain sakadar ilmu sambarangan anu bakal nyaanan kuburan anu bakal menang naimul qabri babari diomongkeun anak mudah-mudahan menang naimul qabri jehe ari PR suka korupsi mamanya teh teuing tukang korupsi kudu menang naimul qabri cak aing moal
percaya sekali lamun teu tobat banget tuh Allah maha segalanya. Tukang main gaplek mudah-mudahan dina main bola kobri goblok mau obat denok ke jero kuburan padahal na imul kobri boro-boro tukang main gaplek tukang anu kotok si eta ge Allah maha. Ya Allah ya namun tobat mangkat aya pintu tobat. Mumpung urang masih hidup, turun urang dibere sehat, satu kesempatan nu pernah judi, nu pernah mabok, nu pernah korupsi, nu pernah nganiaya, menzolimi, wayahna neneh maot tobat heula. Komo polisi. Gua sama guru beneran sama tobat ngajungkal. TNI jujur kelan ya tobat dah sarua urang ge sarua masalahnya leuwih bae gitu sabeha Masya Allah urang hayang dengan nadi mau kobri sakumaha tadi cek kiai wes supaya urang mingan main kobri lamun dirinya dan selamat kali itu nggak ada masalah. Iyalah. Aya hiji kiai baheula teh boga pasantren ngaranna Kiai Ibrahim. Wow. Mengaji bahana dakwah luar biasa. Galak amr ma'ruf nahi munkar luar biasa hebat. Begitu maneh anak ningali di Lembu aya awewe Masya Allah sipatan gelis teh cek urang parahyangan mah hiji irungna mancung, dua halisna ngajeler pae, tilu pipina ngadaun seueur, opat dalangan dong sepotong, kan lima mandong hijau, cangkengna itu ngabiola. Bipis buah jantung eta bahasa orang Bandung. Beli apa buah nangka. Kabeneran si awewe eta teh keur magelis teu make kerudung. Teu make jilbab. Wah. Atuh langsung ditunjuk ke Ibrahim. Hei, Neng. Kok amat neng teh, kenapa? Neng teh gelis, neng teh bagus, neng teh hebat, tapi neng teh jadi suruh neraka. Kok nyayawangan jadi neng teh, kan neraka sama Allah. Nu bakal masukkeun neraka dari Allah tuh kumaha kalau bae masuk pengen ponis-ponis bae. Yeay, cek Ibrahim. Ulah wakan sholat, ulah wakan puasa, ulah wakan nana, tak memakai jilbab berwidang. Eta teh tanda bakal jadi suluh neraka heh. Seringan. Ibrahim bicara sih. Sekali tasya berwidang. Dari tutupan sia, kok iman karena kegelisahan. Dari keong kok keong sih kilo kali ya sebulan paling carikan ayam mermaruk nahi mungkar goblok kulo siapa yang carikan senyum Kiai
ulah juga galak-galak lah kiai kakak boga yang sakit ya tantangan kain kali japai neng ayo itu kurang pagi teh kiai dikiaikan ku batur kayaknya karek jelema nunyaikeun ka kiai Allah macan ku amuk jin aing teh peneliti yayasan goblok ya aing geus luar negeri aing cek sineng teh yai ulah usir kusbab kaula teu make jilbab kadeu rambut atuh kiai bae beureum matakna aman ya oke kurang usir ka kula atuh kiai teh nurut kula beureum neur awewe anu ka tempor rambut ka beureum eta kara kiai ayo masih keneh anu nyarekan jelema mah dae kiai masih kene kiai dicak makhluk cak Allah macan pun sekian boleh oke pemahaman lain lagad neng ngamuranya mantap ya balik Ibrahim datang ke Malaysia ngaji ngalamun santri apa kiai itu nongkrong pengajian itu pengajian kak itu nongkrong cicing sih aing dia kebuka pikiran bukan masalah namun entah kayak merahasia kecil ngamuk deh urusan anak di awewe bahkan namun urusan di awewe atau enggak tsunami dari kiamat ini sebenarnya ini karena kesehatan ya Allah ya boleh nama juga kalah mengenai berenang atau salah padahal tahu segala lagi ditanggung maksudnya yang kita guru kayaknya sebab aing balik ya pamit saja mantap siapa ini bukan dari bahasa dalam biasa kayak ini kita tangan ini guru tangan kemana kapan Masya Allah kenas deh banyak di hari ini menurut saja langsung Ibrahim assalamualaikum hayang ini ini ya aku seki Ibrahim awal kak gelis mereka nih sekitar mobil-mobil atau maksudnya ya sih ditanya bukan sama kita ini ulah ganggu aing ya Allah terus usia dakwah sekian boleh hampura nih abi makan di hiji minta hampura nomor kadulana dia inget baik lain karena kadir di sana bahasan ini ceknya itu atuh kudus atuh perlu besi salam tak di bahasa eta neng mana ya pulang guru tilak ngawurikeun ieu mah lah jangan itu guru jangan bisa itu guru malah bor ngawurikeun ini malah waktu lagi wallahu a'lam kita ini pemikiran selamat henteu nalika sakaratul maut selamat henteu ketika malaikat munkar nakir nanya selamat henteu ketika digiring ka mahsyar selamat henteu ketika aing ditimbang amat selamat henteu
ketika nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim boro-boro ngamulitin ka matur. Ini Masya Allah. Balik dari Ibrahim lainnya tambah ilmu aja. Ya Allah, kasih Allah ku pohara-pohara tindak aing nenan ilmu den. Can suku gorenganan ieu nyin pasantren nyin yayasan model kos ieu ilmu aing. Kakarat bisa galak teh gorenganan demi keagungan. Dakwah teh demi kemuliaan, dakwah dengan sakadar neangan ibu itu. Masya Allah kan hirup teh mun dipikir-pikir mah gorenganan ku batur we aing dikiaikeun diusahakeun di profesor. Gorenganan bener cek awewe teh cenah jadi cek masuk cek Allah buateun kadedengkeun bae. Aing gorenganan guru anu bisa ngelempengkeun kolbu langsung yang datang lain makin Assalamualaikum. Salah gimana Abi Ibrahim di situ. Oh kayak naon nih boleh pesantren Ibrahim mulai buka yayasan ya bodoh pesantren bener. Aku kok di pesantren di Pandikan pada di Miso. Oh, saya kira dari Mesir, tapi jangan jurna itu ilmu deh. Betul gawe dilanjutkan ku mereka nabi mereka ilmu maksudnya ilmu apa? Ilmu supaya lempeng atau supaya hayang baik karena ibadah itu berat karena ibadah. Sarua. Karena cahaya ilmu kos itu sambung lah. Pada baik mengkonon ke balik lagi dia berbawa nanti sababah pondok pesantren tetap mencanang terakhir ayah menarana Abu Bakar jika Abu Bakar Ibrahim bagaimana ini pesantren itu neangan ini supaya ijtihad resep baik ke Allah, resep baik ibadah, resep baik karena ngalaksanakeun taat ka Gusti Allah. Jin supaya ulah aya we kitu pikiran kana maksiat-maksiat di dunia ini. Kita bubarkan teh ya. Aing alhamdulillah belajar geus ngan belajar di awewe mana tuh lu mana beliau kaditu teh main eta kapan lu nyari kanan kula enggak belajar geus belajar tadi ayo tadi mah terus nyamak dulu. Aduh, memang dari itu dia pernah mulai dari itu bicara kanan berbiakan kan, waduh, ini kiai baik, lihat di kiai baik, tidak, itu baik mumpungnya ayat ini, itu. Aduh, minta izin, minta doanya, pulang berangkat dari itu, ya, sok izinan jadi doakan, datang dari awal. Begitu nyaman baru 10 meter kayaknya di sini di kemana sih ya? Jadi itu anak aing jangan tahu di situ lah terus baik lah terus di kemana sih ya? Udah berteman dengan pokoknya belajar baik nama iya bingung pula menyebutnya bingungnya Ibu, atuh jeung orang kene neng, atuh ya masak mamanya sebut nih can bejeuna nyebut naon? Enggak sepuluh nyebut kana balik sih. Henteu ulah belajar dari dia, kerja di kuku wahakeun ge. Saya ditita kuki yang bakarnya. Jakena kita balik deui ka dieu. Aing mantap terima di jero hati sia lain deksa belajar sia bohong kan kali kayak oan ya Allah kalau di hati aing kayak oan
Masya Allah, ya si cerdas ini, gitu kolbu teh. Yes, gua ini mana lamun belajar di dia, oh masalah, ya, tapi tutur kan, naon perintah kau, insya Allah, pokoknya naon bae diperintahkan kau lagi nut, nu penting iya hati, supaya bersih. Dengar ya, iji mana tuh cicing itu pondok mana ini barang di dalam kandang kotor. Sakti Ibrahim, Masya Allah. Biasa di memakai spring bed, akses segala rupanya. Ini di kandang kotor. Cicing jadi itu. Menang sepoe, menang dua poe, kecil poe kan berbeda dari. Ini kula jebutna neng apa ibu sih sebenarnya. Terserah. Ayo sekali. Atuh naik kandang kotor. Di emper imah. Iya, cek tahu. Di diri manusia teh aya dua sifat. Hiji sifat malaikat, nomor kedua sifat hewan. Ketika berat ke sifat manusia, jelema bakal cerdas hatena, jeung bakal resep bae ibadah. Ketika berat ke sifat hewan, sangeup ibadah teh. Kajen teh dikiaikeun, diusahkeun, dimamakeun ge, sangeup bae teh ibadah lantaran berat ka sifat hewan. Nah, mana Ibrahim masih kene yang kene sifat hewan atuh naon beda lagi kotor. Ambo. Si ieu mah mondok dirinya yang kotor yang beda persen. Ini kan guys. Enggak, hiji dirinya. Jahil dia orang lain sakit-sakitana. Lamun maneh geus rada kurang berarti sifat hewanina dipindahkeun ku kaula tuh kobongna. Lamun maneh geus eueuh sifat hewanina geus boga karakter malaikat sifat tuh pondok. Kulantaran maneh masih kene loan sifat hewanina atuh jeung kotok jeung embe emah aku. Bedana aing embe mah sasadana aing sia mah sasadana gol Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuh lamun gedean kene ke sifat hewanina sanajan itu rupana kotok sasadana aing sia mah sasadana beda tapi hewan Sima bandar, sasadana kutub global deh. Nah, itu lo sasadanya naon bedana jeung kokorong kutub. Kokorong hayang barat, saya tadi kutub global hayang barat. Aduh, tadi menjahulnya. Masya Allah. Situ mengaku siap. Ngaku-ngaku udah terlakuan. Ngaku wali goblok. Kartu nama nanti supaya di AF. Yayasan Supedia Al-Jaan Namia. Berhandap ayah waliullah tol. Orang udah bicara dia Pak. Langsung diberewirin sholawat yang mikir. Salawat dibikin mata majan di dia tapi sampai ke dia robahkan sifat hewanina bisa berangkatnya langsung zikir salawat istighfar Masya Allah dengan cepat 3 bulan sifat hewanina mengurang 4 bulan 5 bulan lebih sifat hewanina digerakin ku Hadi Ibrahim tak cerita sihat ya sifat hewan ini tapi siap bobok aing
Tak kira masih kena ya bogo-bogo sayang kau. Wah, udah semua beres ya ibadah. Jauh ya kurang. Masya Allah, Ibrahim mereka tenang. Atau kuapan bogo mana sih? Iya Pak. Atau siapa yang hewan itu gimana? Yang hewan itu mbak hewan. Akhirnya langsung dipindah ke Bogor dia bilang, Masya Allah. Jadi pondoknya bertahan. Kumaha kadar kolbu, ya Allah, ya Rabbi. Itulah ahli batin, itulah sinar kanjeng Nabi. Akhirnya pindah kedua kali ya, guys. Kumaha tuh konsepnya ya teh guru, hiji, kacinta teh Gusti Allah hiji. Kasayang Gusti Allah ulah aya cinta tetapi menghargai. Ulah ini ke manusia, ke hewan dihargai. Ngaran makhluk-makhluk Allah ciptaan Allah, rek orai, rek babi, rek anjing, rek singa, rek ayam, rek langit, hargai ciptaan Allah, tapi sentama hiji Allah. Oh, bener. Mulai dari nehan terus suluk belajar, pikir langsung sholawat istighfar. Di bulan, alhamdulillah beda rasa. Nah, bagaimana disuruh cinta teh, lo ayat teh menghargai. Langsung digeroke, dilain, dede. Pada dari jadi murid gaula ini, alhamdulillah. So, akhirnya mahir cicing dunia itu imamnya pembataan ngaji amin jurumnya salap mendebar. Biar johar makluman tekoha fatumuin fikih jurusul fikihnya. Wah, cekawan hadis beserta mustalah hadis gampang kos itu, bahkan bisa dijualan kos itu, ceramah di mana-mana jualan hadis. Tangga segi ngebersihan kolbu cara mana? Sifat hewani kualitas kacinta kualitas jika Allah, iya kakarat jadi lemah. Satuntung masih kene cinta sayang Allah masih kene jadi lemah. Alhamdulillah jadi Ibrahim kula kualima bisa gitu ya. Ngarasakeun nikmatna ibadah ka Gusti Allah. Karasa mah agungna Gusti Allah. Kata di nama ningali langit teh wae kana ayeuna mah masyaallah ningali langit teh luluh lega. Maha kawasa Allah dada melana sakitu luhur jeung legana komun ngadamal. Tata di nama ningali bumi teh biasa we ngampar, tapi ayeuna mah ningali bumi teh nu sakieu lega ngamparna komun ngadamalna jeung sajabana. Eta cek guruna cek awewe kekar jadi jelema geus Ibrahim tarik ini jeung balik. Alhamdulillah. Kuari manis teh hayang ngaji, hayang lagi ibadah. Nu kamari hayang boga santri teh hayang nama 1000, 2000, hayang nama henteu. Sebab eta mah nafsu hewani. Lamun boga murid 1000 diayasan mah meureunanan beuh wanita lagi gede kamari mah kan kitu. Atawa di pondok pesantren nu biasa boga murid loba teh meureunanan loba murid teh. Aduh merek namerin ayo loba murid maloba kabelah dituna nganggap buruk ngagungkeun jeung mulia baheula mah kitu ieu lain. Asal ngamalkeun ilmu we bisa urang berduata. Kuari mah nyadar. Teu perlu loba orang murid hiji dua cukup. Nah, ketika jelema geus teu hayang geus teu hayang boga murid loba malah muridna daratan.
Ketika jelema geus hayang ka dunia anu nutur-nutur. Ketika ieu jelema geus hayang ka dunia bakal nuturkeun. Ketika si ieu hayang ka dunia anu kabur mah. Terus itulah konsep ilmu Allah. Akhirnya Ibrahim ayeuna Masya Allah kan indah harian ibadah terus jahokan di ibadahnya nikmat ketika ngadenge Allahu Akbar teh ceuli ngadenge kolbu ngarasakeun kemahaagungan Allah ketika Quran didengungkeun teh ceuli ngadenge tapi kolbu lain maha luar biasa paparan Gusti kalam ilahi Quran dibaca hungkul indah ngeunaheun ku suara anu merdu makharijul hurufna anu tepat lagamna anu indah ceuli ngeunaheun kolbuna maha kawasa Gusti Allah poharana kalam Allah dibaca ku sorangan bebekuna lamun bener cara tadi macana urang 2 jam ngadengin dulu tadi betah coba sini 10 menit kita maca Quran azanan di dia kabur kabeh mun ditanya Quran saya kabur asal aya daledeng nah ayeuna mah geus lain alam Ibrahim teh hiji waktu Ibrahim teh dek nyaba ka guruna ka awewe teh geus beres sorban manehanna lagi soek diperban geus make popol-popol dan daunan diperban make sorban manehanna eta orai teh ditugideun robah-robah aya tanaga langsung dan koloson kadenge bahasana nuhun ke Ibrahim itu kudu ngomong tapi ke hati saya mau bodoh bae nanya satu kadenge teh bahasa seperti eta lain lagi ngomong nuhun tadi jahe hati dari sekolah sodorek Ibrahimna langsung ke gurunya cek gurunya Ibrahim murid alhamdulillah mana itu tadi manggil naon di jalan orang kan naon mana dipakai kali itu dipakainya kan hargai makhluk Allah ku ayana menghargai makhluk Allah mana bakal dihargai itu ente kamamana anjing kamamana moal kudu digegel orang jin moal kudu diganggu orang lantaran geus hargai ka orang eta coba engke maneh balik ka ditu bakal kapanggih deui jeung orang-orang anu sejet mawa kalimat mikanya hoan ta guru na awewe moal kewe 35 geus atuh balik ka sana boro-boro orang itu orang sikut kita hayang bersama pelet kok gak senjata pelet isi tak kabar kamu gak betul pelet bisa dipencet deh bener-bener pamit pada nanti gurunya ya Allah orang ngabri orang gabring seakan-akan menghormati dan menghargai ngahaturkeun nuhun sebab bangsa kami geus dihargai ku anjeun ya Allah ya Rabbi Masya Allah carerik orai teh Ibrahim datang kalimat ya karim Masya Allah menghargai hewan bakal menghargai urang mah ku manusia ge teu dihargaan lantaran urang anu suka awas tahu ya dan bubuk dan naruh di tahu mana awas saya pergi pereknya keteluh sia aja raja teluh ya pak udah aing gak pokoknya urang mau mobilan jeung raja teluh
aing enggak sirupnya. Satu ketika Ibrahim langsung berangkat ke Kiai Abu Bakar. Itu di tengah perjalanan aya aki-aki. Ngapa borokna muasal gede. Borokna gede bau. Assalamualaikum baikir. Ibrahim datang, assalamualaikum. Salam Ibrahim. Sudah apa? Berarti kita marah tuh. Ki, ini borok ya lah. Tadi kumaha mengkumpulkan obatan. Di dalam tuh mana peduli ka kaulah. Hate mana bae mempengkeun. Ya, anu kain deui bae. Kan jadi borok wae. Lain gitu. Kula mah hayang urusan, sudah jadi gerakan kula penjul dibungkus supaya cager kan bisa cager mau sholat bisa nangtung tahajud bisa ibadah TK. Masya Allah, ayo manggil ilmu. Emang kumaha gitu dia pakai jembung iya sholat mah jadi ditanya kayak kubus kita ketika orang mampu nantung teu mampu nantung liuk teu mampu liuk atau kan ledeng kumaha kurang babalina Gusti Allah ini dah makai jembung hese ibadah kos itu mah ada lohiru boleh hese mah kalau belum kau benar Ras Ibrahim untuk coba kulama hayang urusan akibatnya mahir supaya cager mbok keras mbok tak kulama nu matak imbung eta kunaon coba kieu nu matak imbung ieu teh takdir Allah jeung kahayang Allah boga kahayang aing borok ketika aing teh aku ieu di obatan berarti kahayang aing cager engke kahayang Allah mah ngageringkeun berbeda antara kahayang aing jeung kahayang Allah aing moal kudu nutut kahayang Allah wah luhur amati ka ilmu doh pan sieun mah dagang teh dagang karung ieu imbeneh lahir dia geus dagang digerebeukeun datang ka kuari susah bae apa minta bae ka Allah teh ya Allah kurang dia abdi susahkeun bae tuh kahayang Allah susahkeun tapi kahayangna mah aya sugih pan berbeda dalam datang ka pae kos itu di jero kuburna disiksa emang siksa sebabnya berbeda antara kahayang Allah jeung kahayang urang baca Ibrahim ilmu lain letik-letik ilmu ieu anu hese geus urang teh lamun kuari belajar loba eta Masya Allah kan bicara yang bisa termasuk pulangan terkadang nyarita belajar babarengan antara kahayang Allah jeung kahayang urang selalu berbeda urang ketika ayeuna di negara urang aya kopi gua bener-bener terserah kahayang urang makan ulah aya kopi ketika pemerintah kuari nyumbang saurang 600.000 alhamdulillah bejana doma kan itu kan kahayang urang makan kaberekeran kabe antara kahayang urang jeung kahayang Allah kan berbeda terserah kau urusan mana tapi urang ulah nentang karena kahayang Allah toh lain kahayang Allah kita mah kahayang bupati digerakkeun ku Allah adapun manehana bener jeung teu bener kumaha diri geus urang mah kumaha katekan hese ketika orang kawin orang kasih kemudian beberapa majikan teh hidupnya beke kata bisa saya mah bisa saya mah urang itu kumaha urusan majikan urang tandian urang rosam ayo urang ge bagus orang purukutut cakilan bulu tilu purukutut teh
Ya, tapi kurang di urusan. Kasarnya mau beres. Tapi pun untuk kebon kurang rapi, kurang diusahakan. Jadi pacawan. Antur, dia bagus mencorek pemandingan dari urus. Ih, si budak jelma lain sih. Jangan sorangan. Nah, urusan ini takdir Allah nama lah di dunia menjamual kebeli. Pernah ini semua kebal ini takdir ti Allah pasti. Aing teh disikat ke Gusti Allah beuneu teh sakit begitu ngaca teh boro-boro batu aing sorangan ka aing sieun. Aing mah beuneu perang ieu. Alhamdulillah Gusti alhamdulillah abdi disikat ke Gusti sakit tunarima. Alhamdulillah. Moal aya ciptaan Allah di luar kehendak Allah nuhun Gusti. Loba kasekat beribadah abdi sakit mengenal Gusti tur abdi indah jasa ibadah ka Gusti ya Allah. Masya Allah nikmat tunarima karena kehendak Allah ini rupa mahal-mahal tambah ilmu Siti Ibrahim teh nikmat gorengan dah kuarima Ibrahim teh geus kohar ilmuna geus iwat tina ilmu biasa nina mudah digeding teu puyeuh teu lesu nikmat begitu manis maghrib teh seserian alhamdulillah masya Allah menikmati nikmat penting bakal zikir ke Allah dia bakal tahajud indah jasa asal mami penting seserian ini asal penting seserian bentar lo orang lembur oh seserian sih karena kurang obat itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ieu urang keur carita seputar ilmu. Lamun kadir nabi carita fadlul alim alal alim tafadil ala sayyid. Ngunggulan seorang alim terhadap abid itu beda jeung ngunggulan kaula terhadap umat-umat jauh belum di mana-mana. Maksudna fadlul alim teh aya awan horenganan alimna alim khos lain alim sembarangan alim abdi teh jelema anu ibadah tapi teu berilmu aya jelema ibadah teu berilmu emang kumaha kitu geus loba dongengna ibadah hayang ka Allah tapi teu make ilmu anu sering sok dicaritakeun ku para penceramah teh ambalanya Tuhan lemah bodoh lanjut sholat berjamaah kemudian mu'alaf ya begitu sujud iya ya katoke tadinya ke mu'alaf nokewe kan begitu kan nokewe kok kan itu ya cek mu'alaf ya kok hari sholat dulu totoke karena bodoh kan karena bodoh mau sih itu lagi dari saya mau kalau berjamaah ini saya mau capek apa guru jadi tidak gitu tidak bodoh bodoh kali ini subuh kita cerita bodoh adit bodoh ibadah tapi bodoh begitu subuh nanti seruputnya kan gimana Allah madin mana ya baca 20 ada pohon cak bangun kun jadi apa kun beda maksudnya kunut kan kun beda kan cak imam nanti aku lupa aduh aku jalan ada di mana ada taruh kafe oh datang keluar udah capek karakter baik masya Allah cak makmum teh nah kurang nanti berubah jangan kebijakan cak saya kena kunti kunut si bodoh bawa kamu mana nih saya nggak beja teh kunan nih cak imam teh aku ulah kudunya subhanallah kan bodoh es lu subhanallah kun ada kuntianak
musikan loba kene cari jelema bodoh yang ibadah ka Gusti Allah katanya tadi bau pahala menang pimpinan kurang tahajud dari bulan-bulan ini bodoh tadi berang tadi Nabi nyaritakeun fadlul alim alal abid, keutamaan seorang alim terhadap abid jauh bedanya, jauh belum di mana-mana. Nah ini makin cerita alim ilmu syariat jeung abid anu teu berilmu jauh belum di mana-mana. Komo alimna wali alim anu berhakikat. Geus nyaritakeun kumaha kamari lamun urang nyaritakeun Habib Lutfi beusin sok tebakeun bae. Bagus tuh, tebakeun bae. Bari aya Habib Umar nyaritakeun makram. Tebakeun bae nama. Si ieu bari itu udah menjadi omen Habib Umar. Ide we. Kapola mau kenapa bukan orang. Dah si MC tak. Begitu gedor begini lagi. Gedor. Jangan suka ngejar-ngejar kiai. Udah kamu aja. Jadi ada buka pikiran kayak ngejar kiai. Ibadah keras dari bawah. Oh, dan jadi lupa rumah. Pokoknya jijiran tadi. Bila mau diimam ya nangkarak. Kabeh kawan-kawan ikut caang hatena sieu menghadapi jelema-jelema perkara itu teh ya Allah ya Rabb. Dah iyalah ahli Allah. Urang cuma bangga we di Indonesia ternyata masih kena loba jelema-jelema anu saeukeut hatena. Masih kena anu lalu pangkat da war. Dina impian-impianana lalu diceritakeun masyaallah. Cacak para aulia Allah wallahu a'lam di Indonesia untung masih kena loba para aulia Allah. Lamun dicaritakeun keistimewaan wali Allah tiis kana hate. Sebab naon? Sebab wali Allah mah moal aya anu ngadoakeun goe nu mantep jelema cinta nya ngadoa tanpa bedanya ngadoakeun kau kemudian ngadoakeun kamu umat selalu penting teh lain diri ngadoakeun untuk umat samacam Kanjeng Nabi bae kitu maka cinta umat sama tanpa sebab naon dirinya dirinya geus puguh murid-muridna lamun dicaritakeun aulia Allah wali-wali Allah loba nu muridna leuk haram tetapi terjadi loba muridna anu zina terjadi loba muridna anu endek maksiat terjadi lantaran seakan-akan guru nanti ya kadeni suara seakan aya dihareukeun seakan itulah para kekasih Allah. Untung di Indonesia masih kena loba para aulia Allah. Nah ieu malam ieu urang kumpul di dieu teh dorong dua ka almarhum Kiai Toli urang doakeun anjeunna nulis aya di alam itu mudah-mudahan dia hampura sakabeh dosana dilegakeun perbicarakeun di kuburanana diberi kalimatan kubur Gusti Allah Subhanahu wa taala. Murid-muridna mudah-mudahan diberi manfaat ilmuna diberi istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Urang kabehan mudah-mudahan diberi terbuka mata hati urang sehingga bisa milihan mana yang benar di mana yang salah kurang dipikir benar kurang dilaksanakan akhir hayat kurang kabehan mudah-mudahan husnul khotimah. Bahwa kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasul tidak terkecuali kurang lamun tobat Allah maha penerima tobat tawwabur polisi loba salah tobat kau kali tadi TNI loba salah kali tadi pedagang loba salah ngeboh bakal diterima tobat terus petani minus lalu bisa jabana tobat terus Allah bakal diterima urang osok padahal ngaji lempeng kurang lempengnya nak tobat terus Allah diterima kubur bahkan
kesalahan-kesalahan urang bakal disyafaatan jaga kukang jingan jauh deui kukang jeung mah ku para sahabat jauh deui ku para sahabat mah ku para ulama-ulama anu ngeunangi karidhoan ti Gusti Allah dibere SK kukang jeung Nabi ulama kata surga aja dengan murid-murid anjeun heula ya Allah ya Rabbi nikmat ya rakyat dulu itu bisa sahabat aku murid kanya masih ada 10 orang kami itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah mulai ti ayeuna sok belajar agama sakumaha panitah kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sageus urang belajar pondok-pondok pesantren ngamalkeun hasil belajar urang. Sageus ngamalkeun hasil belajar urang murnikeun amal urang belajar murni. Engke bakal rasa ku diri urang masing-masing kawadatan ibadah. Mun nyaritakeun ladatna ibadah eta mah hese mah carita mah alus-alus. Lantaran urang mah kuari nyarita minah teh mudah opor semu kong jengkol moal. Sambal tuh saya makan uang kan eta urang konstitu bae carita ngeunah teh tapi ketika nyaritakeun ibadah esek urang nyaritakeun ngeunah ibadah ada jelema-jelema geus dibere ngeunah itu Gusti Allah ibadah maca Quran kamari mah kejaranana teh tamat geus tadi itu nama lain ngarasakeun nikmatna maca Al-Quran ingin lain perlu tamat mah tapi ngarasakeun nikmat maca Quran teh itu kudu tarik-tarik itu kudu bat-bat nah hese ngaritakeun orang situ sebab tambah perasaan masing-masing nah itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah hasil tina pangajian urang ternyata horenganan urang teh kita nuntut ilmu sageusna nuntut ilmu urang kudu ngamalkeun sageus ngamalkeun sing bisa ngarasakeun amal urang belah dituna pisan urang teh bakal dihijikeun jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala amin hade sadina hirup urang bendu ka ahli Allah lantaran bendu ka ahli Allah sarua jeung benduan Allah merangan ahli Allah sarua jeung perang di Gusti Allah kurang kuat ayah bentuk ahli Allah tapak kurang ayah naon si diri urang ayah naon si diri urang make jeung ayah bentuk ahli Allah ayah naon di diri urang koreksi itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sebab lamun geus dari ahli Allah moal cegekan sakumaha Ibrahim tadi kerja dari ahli Allah mah sakadar ilmu zahir galaknya teu salah emang itu syariat tapi ketika bisa diangkat jadi wali Allah bener yang lain gitu kuat atuh manehna nu ngalakukeun hal urang anu peureum bukan gitu nah ieu lamun dicaritakeun ku ari tentang salah lobana ahli-ahli Allah urang bakal resep sebab naon mun sababaraha kali datang musibah kudu tidak pula ge cak ahlina sababaraha kali datang musibah kalau teh hampir dari banjir we di Labuan jeung di dieu tah di Lebak hampir dari banjir turun sababaraha wali Allah cirik di laut cirik dari lain di darat di laut kebenaran amalia teh induk aya meletus salah sahiji gunung langsung naik kalau Allah kabul dititah kos itu teh buntu aya izin Allah mata naik ketika bisa izin Allah kakak masya Allah nu pakai nu sekarang itu masya Allah tak di dunia di dunia di kajelema kong di akhirat engke tadua kade ulah berduka di Allah sebab di dunianya di akhirat engke dititah neangan murid-muridna berangkat langsung ke sana indah jasa lamun urang ibadah teu sabaraha jasa kiayana aju di akhirat digiringkeun di bawah bendera guru urang nih apa ieu milu malaikat pasti surti
Apun kejuran samudaya kelepatan sarekan kirayana urang tutup doa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sayyidatina wa sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad. Allahumma asbir ummat sayyidina Muhammad. Allahumma farij an ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصل وسلم على جميع الانبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. Terakhir kurang doakan pondok pesantren mudah-mudahan Gusti Allah dipertahankan sehingga tetap ayat pengganti dan penerusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.